Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al fardis samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad alladhi rafa'a samawati bighairi amad وخلق الإنسان في كبد أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Saraya nanya ngawalernya siap bios abi tati heula sakedap ieu teu katingal palih ditu sadayana. Alhamdulillah garulis paling dieu ieu. Hapunten sadayana. Tinggal kana pandangan abdi sadayana. Lamun dikieukeun Allah. Nah, lamun ngeupeul direng, siap? Siap. Cobaan-cobaan. 1 2 3. Allah. Nah, siap, siap. Aya ciherang aduh arek ieu mah ieu kangolohan kangono da biasa mah nu herang mah teu lohan siap sadayana nya Bismillahirrahmanirrahim. Kan perjanjian ieu heula. Eta jeung repeh belah di entan di dieu geus. Sakali deui dirinya can ngagorowok, Bang. Eungap mah. Eungap. Ngahaja. Sukan we aya nu mau. Sabab lamun aya nu maot proyek ustad. Oh, alhamdulillah 7 poe teu kudu masak. Da tahlilan. Leres kitu leres. Balik deui ka dieu ah. Was. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, masih hante iya no tisu sugante roti wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu u'idat lil muttaqin wa qala nabiyullah sallallahu alaihi الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء
Hadrotul Kiram, kapara alim ulama, ustad, kiai, ajengan di wilayah ieu, hapunten nu kasuhun pamugi mantena salamina dipanjangkeun yuswa disehatkeun, amin. Oke, ka aparatur pemerintah Bapak RT, nyolong Bapak RT. Mana? Di Bengkel. Kapayun Pak RT. Oke, tehilap ka Bapak RW, nyolong Pak RW. Mantan RW aya. Ya, mana mantan RW-na? Nah, alhamdulillah. Bager iya Pak RW mantan ya. Alhamdulillah urang doakeun sing panjang yuswa anjeun, amin. Panjang yuswa dugikeun ka akhir zaman, amin. Kabeh geus mararaot sesa sorangan we. Asia menok mantan RW culang cireung sorangan. Gara-gara didoakeun panjang umur tepi keun ka akhir zaman sesa sorangan we. Ah, kan baik, urang doakeun jeung RT-na meh panjang umur duaannya. Sugan we catur duaan mah Pak. Mana Pak RW ayeuna nu menjabatna aya? Mana? Aya tadi tong jauh nyawer RW. Kan aya sesa PKH meureun. Hampura RW jaman ayeuna teh loba nu mitnah RW teh. Naon sababna? Pamarentah teh aya program PKH. Nah, ari dulur-dulurna nu wararauh di bararagi nu teu wauh mah teu dibere. Laras kitu? Nah, menit aralik jiga nu hayang dibere. Ya, nu mere teh lain RW, tapi pamarentah ngan datana dilebetkeun ka RW saha nu ngaasese pamarentah sanes RW. Makana RW kudu sabar lamun ayo obrolan ti masyarakat tepikeun ka ngagogoreng ka RW. Nu penting mah jujur we, kabeh data asupkeun tong dipilih-pilih, kabeh asupkeun. Rek dibere jeung henteuna mah kumaha pamarentah nu ngaasih se, tetep pada ngomongkeun, syukur alhamdulillah berarti RW dosana beak diomongkeun batu. Amin. Nah, ieu aramin kabeh jiga anu neuteuli ka RW. Aduh, alhamdulillah. Tapi di dieu mah araman sadayana amannya. Aduh, alhamdulillah. Sadacan lajeng nepangkeun heula kaleresan Cisim Kuring teh ngawitan ti Garut asilna teh ti Karang Pawitan. Kaleresan ngumbara ka Bandung, kaleresan Bojo anu ka hiji teh pas kaluar tol Buah Batu. Tah Bojo anu kadua pas kaluar tol Muhammad Toha. Jadi kaluar tol Kopo, kaluar tol Pasteur, saroja encan ieu teh. Kan palebah dieu mah kaluar tol mana, Pak? Buah Batu. Buah Batu angeus. Sugan we aya anu ti dinya nya, kaluar tol ti Podomoro nya. Tah kaleresan was Tasim Kuring teh upami di Garut dikenal termasuk di pasantren Ustad Akew, upami di Majalaya Haji Soy, upami di Bandung termasuk di Giri Harja di Jelekong Haji Akbar gitu. Atuna asana nama teloba-loba teuing kaleresan abdi teh Dede Suryana Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Urang pancakaki heula. Naon sababna upami teu pancakaki teh sok teu kenal. Ari tos kenal mah engkena teh bakal jadi sayang. Atuh mah tah eta nami teh Bin Haji Qosim Bin Haji Wijaya Bin Haji Sarbini Bin Hajah Nyot binti Haji Umar Eyang Jauhari Mama Salingih bin Abu Fatimah bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman bin Abah Mas'ud bin Arsawi Guna bin Wirabangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Liman Jaya Kusumah Pasir Astana Atanapi Sunan Cipancer bin Eyang Prabu Siliwangi.
Kitu tah. Seueur kumargi urang dieu urang Garut atanapi anu ti Panjalu. Kitu tah. Abah Mas'ud teh eta teh ramana Eyang Wali Jafar Sidik ditikahkeun ka putuna Syekh Abdul Jabbar. Syekh Abdul Jabbar teh ti ditu ti Cirebon. Saha ka ditu ka Syekh Faqih ka Eyang Tanjung Singguru anu aya di Samarang. Nya saha ta Eyang Tanjung Singguru teh putuna Mama Baleran teh, Mama Badrujaman. Mama Badrujaman teh saha? Eta teh putuna Eyang Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Kitu tah. Jadi nepangkeun pribados pamugi di wilayah ieu diangkan janten wargi sanesa saha? Aya di dieu urang Garut aya? Cung urang Garut mana di dieu aya? Biasa nama sok beuki gaplek weh. Urang Garut mah. Tah, lamun teu kitu tukang usuk. Leres kitu? Leres. Aya di dieu tukang gapleh aya? Lanjutkan. Siap. Sabab amanah hiji wilayah lamun masih keneh aya tukang gapleh. Da pagaweanna teh begadang puting kan gaplehna teh. Sok. Da teu wani eta maling jeung bangsat asup ka wilayah eta. Sok da kugurukan modar. Eta bangsat da balik deui sieun di podaran. Itu makana mah punten lamun aya caroge resep gapleh tong dicare. Kanyeri-nyeri hate sok setruk moal didenge. Antep we naon sababna da ku babaturanna ge da sok didoakeun paeh jeung modar. Teu paeh jeung modar dipencit leres pa. Leres. Sok we modar. Paeh. Eta pencit-pencit. Kitu makana kumaha urang doakeun we anu masih keneh resep gapleh masing engal-engal mo mohon ampunan. Eta kasalaki ngadoakeun modar. Pacirian tuh nu tiung hideung. Ejeng tiung beureum. Cirian tah. Cirian. Ejeng anu aya hawuk-hawuk seutik aya kemangan. Ke balik ka imah, pamajikan aing ngadoakeun modar. Mohon ampunan mah. Kacaroge ku tetegaeun kitu duh. Masyaallah. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah. Sagala puji kasampurnaan puji sadayana kagungan Allah. Urang mah sebagai makhluk sanajan makhluk anu paling mulia jeung sampurna tetep teu boga puji. Da puji mah sadayana kagungan Allah. Jalma mah nu aya oge puji. Pupujieun. Rek teu pupujieun kumaha kakara ge meunang rejeki meuli lilipen meuli gelang dipake. Da kieu we init ka warung teh. Naon cenah bae kieu? Hayang katingali dina ramona teh aya emas. Eta kabayang aki-aki baheula malamun ompong sok digenti baosna teh ku emas. Da init ka warung meuli bako nyengir sapapatak ya. Teu hayang barang beuli ge ka warung da datang meuli beas. Meuli sasa, meuli pedes, anu es we kabeh. Nu kitu teh pupu. Hayang katingali ku batur. Da warung oge lah kadalah mung eleh. Pas kabeneran kamari teh nu ngaladangan kakara meuli anting. Ditanya beas teu aya. Sengaja we dikitukeun meh katingali dina ceulina teh aya. Nu kitu teh nu kituna teh pupu. Init ku initna ka masjid pedah eta boga koko jeung sarung anyar aya tulisan BHS. Da teu diseuseuh-seuseuh. Getol ku getolna ka masjid pedah sieun ku mito. Si abang nu kitu patut. Kitu da asina mah di imahna nu ditu da jarang ka masjid. Da di dieu mah da langsung lol, langsung ka masjid. Hayang katingali kosok ka masjid. Si abang tah. Kitu sok we urang pecahkan adana ieu da teu meunaheun.
naon menurut urang. Tapi dah dina takbir ek salat Allahu Akbar, eta rek salat rek adan. Aja takbir atuh rairong gitu, Bang. Dirinya mah tebalik pisan. Gitu tah kade ibadah entong hayang katingali kubat naun sababna pak netelakeun aya dina keterangan di akhirat aya hiji kelompok abring-abringan mayun ka Allah Gusti lebetkeun abdi ka surga sur Allah kumaha Allah mah maha uninga boga amal naun sia Gusti abdi teh ahli masjid osok sholat kadzab teh bohong sia. Sia megetol ka masjid hayang katingali ku batur yen maneh teh ahli ibadah. Penta abal ibadah maneh pahala ka jelema ka batur anu hayang ku maneh katangan. Tong menta kaing. Kuma sur Allah. Lelepkeun malaikat ieu kana kana mik. Kapareun. Tuh, aya deui ieu pasieunan ku neraka ya, Duh. Kurang doakeun heula tukang son sing asup ka surga, amin. Ujung son-sona. Me haneut di ditu teu gogorong kan uing euy. Ari aya son malah kabantu. Alhamdulillah. Gusti, lebetkeun abi kana surga na Gusti. Boga amal naon sia? Sedekah Gusti abdi teh. Masjid ngabangun meser sak ngabantuan sasak luasak semen malahan milu mantuan kesi munyal malahan abdi nyumang cetna malahan abdi nyumang besina sur Allah kadzab da bohong sia sia nyumang teh hayang dianggap sia ahli sedekah telilila kalimatillah malaikat lelapkan ia jalma kana neraka makana cilaka lamun amal ibadah hayang katengar ku batur lamun hayang katempo ku jalma hampura sanajan ka haji ka Mekah bulak balik sujudna unggal poe teu kurang ti 70 rakaat bahkan 100 200 rakaat tarangna tepikeun ka hideung tapi ibadahna lain liila kalimatillah hampura teu jadi amal ibadah makana kolot baheula masuk dina dongkeun. Wa kullu man wa kullu man gitunya bi ghairi ilmin ya'malun terus amaluhu mardudatun latu balu sahajalma ibadah tejeng ilmuna amalna teh ditolak henteu ditarima maka nakade ibadah mah kudu liilah kalimatilah ikhlas kitu tah jadi atuh kade sagala puji teh kagungan Allah kade tong di aku. Makana dina mukodimah lamun diajar ilmu tauhid ya sagala puji anu opat sadayana puji anu opat sadayana kagungan Allah puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kullulillah ayat Allah muji kadirina nyalira Allah sokadangkala muji ka makhluk bahkan makhluk muji ka Allah sakuduna anu kaopat makhluk sok aya kadangkala na muji ka makhluk kade lamun aya anu muji aduh eta anu ngaji tadi kiroat mani ngeunah-ngeunah teuing kade siah tong di aku buru-buru jeung ulama ahli tauhid mah balikeun ka Allah ku sabab puji mah sadaya na kagungan Allah ku ngucapkeun alhamdulillah. Aduh si abah mani getol ka masjid buru-buru ucapkeun alhamdulillah. Aduh si abang mani cerdas eta nguasai pasal-pasal aturan jeung hukum aing teh geus ngarampas hakna Allah si abang.
buru-buru ucapkan alhamdulillah. Aduh, etang gusti mani capek tang etang ngomong. Buru-buru ucapkan alhamdulillah. Aduh, etang tadi yang nugelis dirinya. Ini kalau kanya bak irung, buru-buru ucapkan alhamdulillah. Itu tak. Kahartos mah? Itu tak. Nah, ieu tauhid heula yeun kalarasan wilayah ieu mah ahli thariqah geuningannya. Yeuh sata acan lebet kana ngabahas shalawat miwah salam. Dina hiji riwayat Nabi Daud amanat ka para urang kalih sareng jamaahna, euy, kade tong poho dikirkeun unggal poe subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, kusabab urang diciptakeun ku Allah jeung urang direjekian ku Allah. Kade Allah nu ngarejekian teh lain pagawean. Ceuk ahli tauhid mah kade loba jalma anu musyrik. Murtad hukumna bisi aya nu boga kayakinan kade lamun teu ngarah mah moal ngar. Kade ceuk ahli tauhid mah eta teh murtad, kade eta teh bisa musyrik. Aduh meni kumeunah ngeunah teuing ari init ka masjid teh kade. Leungit Allah na masjid anu nampak da hakikat sadayana kanikmatan jeung katenangan mah bisa ti Allah eta ge bisa musyrik. Wah wirid yo hasil cita-cita, ingat we nempel kana wirid hakikatna tetepi ka Allah kade bisa musyrik eta teh. Da urang mah ngaji torekat syariat jeung hake engke na bakal marifat. Gitu tah. Saur Nabi Daud kade nu kadua jang kasep neng geulis jamaah kabeh dawangkeun la ilaha illallah breng la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Dawamkeun seuna kabeh kade yang kasep neng geulis jamaah la ilaha illallah. Naon sababna kudu ngadawamkeun la ilaha illallah saur Nabi Daud? Ya lamun mah 7 lapis langit, lamun mah 7 lapis bumi, duanana dihijikeun dirapetkeun terus ditimbang, disimpen dina hiji timbangan. Anu dina sabeulah timbangan disimpen kalimat la ilaha illallah. 7 lapis langit, 7 lapis bumi moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Makana kade urang sadayana kade tong katipu bisi aya anu ngabahas naon seuna eta teh jeung la ilaha illallah. La ilaha illallah justru ku kalimat eta teh anu 1000 tahun kafir gara-gara ngucapkeun eta jadi mukmin. Justru ku kalimat eta teh jadi jaminan mitahul jannah, jadi menang kuncina ka surga. Ieu mah jeung dibid'ahkeun, didolalahkeun bahkan diasupkeun kana neraka. Kade tong kabawa ku sakabah-kabah dawamkeun istiqomah saur Nabi Daud. 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi lamun dihijikeun duanana ditimbang moal mampu nandingan beratna kalimat la ilaha illallah. Kitu tah. Makana sepuh kapungkur sok ngadawamkeun lamun maot osok di tahlil tahlil cik naros ka dieu ka emak-emak lamun di dieu anu maot sok tahlil tara manya nu maot tahlil anu can maot ari kitu ah ibu anu nutan asih mah jika nama teu dibere inuman bere opion heuh pan sae teh bang ngalamun eta bermasalah tari atuh can mau tari nu mau tahlilan mah kenal jeung ditahlilan wah kade mah amanat eta ka anak incu kade lamun mah sia aya jeung bapa maot kade aing mah amanat
da anu manfaat keur di akhirat mah kasaean ti murang kali. Kirimkeun doa tahlil teh berarti sarua jeung ngirimkeun ta pahala saburan ngaleuwihan beratna 7 lapis sarenggu bumi. Makana anu cadu tahlil, anu cadu dikir, pas geus maut engke di akhirat siapa? Geus maut tiba-tiba aya nu mere pahala. Beratna sagede 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi. Lepas eta di alam kubur aya nu ngirim pahala beurat na ngaleuwihan eta da bae deui bang jantungan sing horeng aduh tah makana ka ge eta we dalilna mah teu kudu-kudu ngadalil ka ditu ka dieu makana abdi gaduh ieu keterangan ngabahas dina kitab Hawilil Fatawa juz kadua Sayidina Umar netelakeun nya. Jadi lamun aya anu maot teh ternyata sedekah tinu harir teh manfaat keur mayit teh makana dianjurkeun sedekah saurus Sayidina Umar teh hari pertama, hari katilu, hari katujuh, 25, hari ka-40, terus 100. Jadi lamun aya formasi tahlilan hari pertama, hari katilu, hari katujuh. Nah, hari ke-25 entong langsung ke-40 eta formasi nanti Sayidina Umar. Langsung 40, 100, haol, nyewu. Eta teh aya keterangana sareng Sayidina Umar. Di mana cenah anu aya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Eta mah ti Imam Tawus. Langsung ke-40, langsung netus, langsung haol, nyewu sarua. Aya teh teh dalil keteranganana. Tah eta rek dibahas season engke. Makana kade onang deui gitu sabab ieu teh pedah ka dulur da lamun teu wau mah bang 2 juta ge moal ditarik kelas nasional bang saya teh per jam dibayar ku perusahaan baheula 5 juta sajam season 1 hari lamun misalkan aya acara 3 jam saya dikasih waktu pagi siang dan sore berarti saya berapa atas satu hari? 15 juta saya. Tapi ieu mah ku sabab kadurur ikhlas insya Allah abdi mah teu butuh duit teu butuh amplop insya Allah abdi ridho lillahi ta'ala amin. Ngan pamajikan sok nanya tah kitu bang geus urusan jeung pamajikan didinya teh ngajago sia bang lamun ngurus masalah hukum ngadep pengacara aduh Allah tarik di imah mah eleh ku pamajikan kitu bang sarua jeung dewek duh kateng kumaha eta pamajikan bisa kararitu nya sing horeng pasakti-saktina pamajikan bisa ngahirup ke nunggas pae sok bisa maehan nuhirup eta sing horeng makana kade ah bang entong matak saya pasea jeung pamajikan daripada saya engke pasea balik ti dia jeung pamajikan mending gelut heula jeung abang ayeuna kade bang tolong tolong diperhatikan bang ya tolong tolong mending balik di ayeuna daripada pas aja di pamajikan udah balik di mana bang udah sok itu di amplopan saya canampa bang ah canarima mah moal balik-balik cicing daripada gelut yang pamajikan ah roream teuing anu kadua mah kade sohibul bet kudu apal rajia teh polisi bang sing horeng lain beurang wae aya mah putingnya supaya rajia prit ke pinggir pak make sarung make udang-udang dari mana pak
pulang ngaji datu percayaan tuh dipariksa pantau kahiji tiharup padua pas muka bagasi ningali ayah nasi kuning ayah beas ayah bakakak ayah cau bang cek polisi ah bener balik ngaji selamat cau di penta bang lamun saya engke balik untuk itu ah cilaka bang cilaka bang sanajan didinya pengacara bang liar urusan yang polisi mah sanajan bapak didi polisi bang ah anger kade ah bere nyaho panitia bere nyaho les ah kain kamana wae ngaji mah daripada malolor tos lanjutkan mah lanjut nah tetek lanjut lah hai orang dia mah kumaha itu jar orang itu lanjut tah gitu L ini diganti ku anu kadua nama iya ka ahengan anna la ilaha illallah Nabi Musa kadu gelar kalimullah hiji waktu Nabi Musa munajat ka Allah ya Rob pasihan abdi kalimah lamun mah kalimat eta didawamkeun ku abdi abdi kalebetkeun jalmi anu mulia tur dimulyakeun ku Gusti saur Allah Musa dawamkeun la ilaha illallah sekali deui la ilaha illallah saur Nabi Musa Gusti nah kalimat eta Musa saha wae jalma anu ngucapkeun kalimat eta kecuali eta jalma teh mulia jeung dimulyakeun ku kami makana dileres di tetelakeun disampurna ka mana bang jeung kabur teh siapkeun bang urang nyawer bang nyawer pokona mah ti awal tepikeun ka akhir molotot urang sawer minimal 50.000 mah tah ah posisi nu ayeuna upami nuju calawak tos calawak terus nu balem-balem terus nu nyengir-nyengir terus tanu kuat dibere disawer kumaha saur Kanjeng Rasul la ilaha illallahul kalami ari kalimat la ilaha illallah teh kalam kami la ilaha illa ana eueuh deui pangeran kecuali kami waman qolaha dahola hisni sing sajalma anu maca nah anu ngadzikirkeunana anu istiqomah kana kalimat naon tadi la ilaha illallah dakhalal hisni asup kana penjagaan kami wa man dakhalal hisni amina min iqobi lamun jalma eta asup kana penjagaan kami maka salamet dina siksa kami paingan atuh lamun aya anu maot osok tahlil tahlil supaya asup kana penjagaan anak Allah lamun tos asup kana penjagaan Allah salamat tina siksa atanapi adab nah hoyong salamat tina siksa kubur hoyong mangak gara mara raun kok udah hoyong cuna gitu kan Allah bang segedeng deui da jatahna oge ngan 45 menit tapi kurang ada sih da MOU na sakitu bang MOU-nya udah seperti itu ilahar di mamana 45 menit. Jadi hapunten kasadayan alamun abdi teu biasa langkung ti 45 menit. Naon sababna menurut ilmu psikologis kemampuan manusia untuk menangkap pengetahuan itu cuma 45 menit. Leuwih ti sakitu komo anu ngabahasna monotonna kalakan nurutan. Leres mah? Sok. Ustad anu belah dieu anu kitu we teu bodor-bodor acan da mun pangajian mingguan da sarare. Leres mah? Ah si ustad eta deui cenah ah. Uliwat we ka tukang neangan tihang nyerane. Kitu. Leres mah leres? Tuh da jalur jur si mama. Alhamdulillah. Kitu tah dugi ka mana tadi teh Bang? 45 menit. MOU sepakatnya Uyos. Kumargi ikan sepat ikan bagus ikan sepat ikan gabus
lebih cepat lebih sok waler ku mah mah enak jeung raos mana nu penek asup kabeh nu panjang asup saeutik. Kala kasuri mari tolong dijawab mah diwaler mending mana enak mana nu penek asup kabeh anu panjang asup saware enak nu mana mah. Ah sia hidup anu pondok hidup ngaji ya mana yang kemana wae ngaji daripada panjang asup saware mending kene pondok tapi asup sadayana leres mah tak itu bang jadi 45 menit hampura nu kasun tapi lamun leuwih di 45 menit hampura eta asupna ngalemur. Eta di pabrik kayak gitu bang free job bang lamun misalkan abang di luar MOU aya nu konsul deui beda deui dicas deui eta teh nya kade bang sing ngerti we awas buat lanjutkan mah iya teh kakara mau kodimah iya teh te acan masuk karena inti nama iya weh hela iya kumargi wilayah dia ahli zikir bahkan wilayah kampung Toriko ya Suryaya Suryalaya Kodiriyah Wana Sabandia kade la ilaha illallah wallahu ala bi muradi la ilaha te aya ilah ilah teh naon anu disembah illallah angin ta ilah teh eta teh isim nakirah berarti loba umum naon wae anu bakal ngajadikeun ilah pagawean bisa jadi ilah pamajikan bisa jadi ilah budak bisa jadi ilah duit bisa jadi ilah jamaah bisa jadi ilah sedengkeun eta kabeh tah kudu dileungitkeun anu muncul jeung aya dina kasadaran kayakinan ngan ukur Allah lamun Allah katutup ku duit lamun Allah tepikeun ka ngolemar ka elehkeun waktuna ngaji kalakah nonton per aya nu kitu di dieu aya. Aduh sing horeng teh tempat dewek wae nu kitu teh teun abdi oke ngaji libur nonton Persib heul nu kitu di dieu kitu kitu wah sing horeng bener eun dikir jeung ngaji eleh ku Persib cik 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 lamun pas ngantri dibagi PKH sok aya nu nunutan henteu tara cik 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 lamun ngaji sok loba nu nunutan henteu teh eleh ngaji ku PKH makana bang ge mah kali-kali supaya teu nunutan nu ngaji teh dibagi 100.000 sewa satuju tah kitu len ungeut-ungeutan catet itu insya Allah mau nunutan setuju mah cik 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 aja di dia cik saha ya mah mah anu yuswana tos genep puluh tahun cung tos genep puluh tahun saha cung mah cung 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 aya sabar hajalmi cing anu genep puluh lima genep puluh langkung aya mah duaan leres mah dua tiluan mah sabar aja semana eta mah tujuh opat aduh mah pengkarna ah tujuh opat paling dia tujuh sabar ha tujuh dalapan cung anu langkung di tujuh dalapan saha sahan upang sepunak bang sawer gua cabang bocak ya ah sangakeun jadi siap bang dirinya panjang umur tepikeun ka poe kiamat curang cileung sorangan ngabaturan mantan RW
Alhamdulillah. Jadi eta pang sepuhna 78 aya anu 78. Teu aya. Alhamdulillah. Cung jadi anu 77 saha? 7 mah 77. Hah? 71 cung anu 72. 73. 74. 75. Tah 75 pasangan. Oh, mah 71. Alhamdulillah, sawer bang nu 71, bang. Alhamdulillah, saha nu 71 tah? Itu. Cicing bang eta aya 20 urang sia nu disawer teh. Doakeun mah si abang tah sukses. Alhamdulillah, tong didoakeun nyandung nya. Da teu didoakeun ge sok hideung sorangan. Doder. Kitu tah alhamdulillah. Tuh, cik bapak-bapak di dieu saha anu 70 tahun? Cung di dieu bapak-bapak nu ompong, cung. Ana rus we hungkul eta mah. Nyirikeun hayang di sawerna teh. Aduh, tawar. Lanjutkeun. Makana kade. Godaan anak ahli zikir, ahli tauhid. Kade tah. Ilah teh loba anu sok ngawujud jadi ilah teh. Duit, pamajikan, budak, pagawean, kebon, ingon-ingonan jaman baheula mah, motor, mobil, loba sugrianing perkara di alam akwan anu sok nutup kana hakikat ayana Allah. Bisi ngajadikeun musik eta teh kudu dileungitkeun nu hadir teh ngan ukur Allah. Kan kitu. Kahartos. Allahu Akbar. Cik. Na anu kabayang anu katingali hakikat jamalna wujudna Allah atawa pagawean atawa utang atawa pangabutuh. Kasarudi. Pagawean Allahu Akbar. Aduh aya ustad eta anjir eta maka ustad eta wae loba nu parebut jamaah ustad jaman ayeuna aya nu kitu aya nu sok isiri jeung ngiri ka ustad nu lain aya tah can bener la ilaha illallah sok aya nu mung diimaman ku ustad eta aya can bener la ilaha illallah da kudu leungit kabehanana ge nu muncul mangan saukur Allah. Kan orang aya iman Islam ih kadinya 45 menit Pak. Ngalemur ya. Kalian siap-siap. Lebih tuh. Nah. Terus ya. Ngalemur. Nah, kebok edan aing. Dok subuh, Pak. Kitu tah. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah, shalawat milawah salam salamina urang limpah curahkeun kajungjunan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina kifayatul adhiya diterelakeun laulaka lama kholaqtul aflak, lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad. Hadis qudsi teh. Tapi aya anu nyebatkeun eta teh kalam Nabi Sis. Aya anu nyebatkeun oge eta teh hadis doib. Tapi di sadayana kalangan wali-walina Allah salam dunya kalam eta masyhur. Kumaha cenah lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara langit bumi dohir jeung batin kabeh makhluk lamun teu diciptakeun Nur Muhammad. Makanan urang sadayana teh berarti percikan bagian tina Nur Muhammad. Itu berarti secara hakikat. Makana jalma kudu daek maca sholawat. Makana bagja pikeun jalma anu daek maca sholawat
ayah malaikat opat sumping ngahadap ka Kanjeng Rasul Ibu, malak Jibril, Israfil, Jibril, Mikail, Israfil jeung Izrail. Ka mana, Pak? Ya kopina teh acan aya ieu teh. Aduh cai herang we, bios abi ngaleut heula bios. Aduh cai herang, alhamdulillah. Komonya nu sok ngadoakeun mah sok dipasihan cai he. Cai herang, naon sababna cai herang mah mur. Murah. Sok ka mana wae. Cai herang mah mur. Murni. Mun mah sok sumudon wae. Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi, kedatanganmu ku tunggu tak lama. Bang ada yang ngente. Wayah nawe cai herang heun. Wios abi ngaleut wios. Selamat menyaksikan. Bismillah. Alhamdulillah. Eueuh rasa amis. Eueuh. Aing mah ngaji saumur-umur teu dipenta. Teu datang Cikopi. Nasib. Nasib. Masya Allah. Lanjutkeun. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, sareng Israfil ngahadap ka Kanjeng Rasul. Saur malak Jibril, ya Muhammad lamun